Nah, sugan we di sanes na ta. Nuhun. Tadi maaf di itu pondok pesantren. Anjing mah ningon. Darussalam. Oh, nya di nya. Alpala. Perumahan eta teh perumahan naon ageung nya eta teh? Eta teh perumahan eta teh naon ah? Itu dia naon dia Agung. Ah, ya, rotot. Tahu familinya di family di rumah di Rancamulut, cuma. Rancamulutnya masih numpali mana nak? Kaki kiri, kaki kanan. Lemun tu dia. Kanan hela. Kalbat, nya ayah ti parak kan ti bojong tadi ayah muka dia tan kalbat, anu gamen. Kita jalan asal tapi alis. Agung do, ibu jantung. Itu mah jati mulia nya. Oh, ini jati mulia lepasnya. Kami Mingon tim. Tadi, tadi. Tadi. Pertama, Kecamatan Kertajati. Kecamatan itu beda-beda. Kertajati tadi itu. Oh, ini itu Senen itu ya? Senin jam 9 atau jam 8 ya? Iya, eta mah. Naon namina teh? Teu teh da kampung naon? Senin enjing teh. Bojong Inong eta mah. Bojong Inong. Eta Jati Mulia. Oh. Ieu teh di Saler, kami di Saler mah kemih nya waya kami di. Oh, nu caket SD. Oh. Geuya mah itu mah iya mah anu paling dieu mah. Oh, seberangna. Mohon panas. Geuya makmur mah entos pan ku abdi barengan yeung ieu ayeuna. Oh. Ningon di dinya mah. Iya eta mah di tengah ieu seperti namanya. Oh, nu di lebet teh. Nu di lebet teh. Di perumahan. Aneh di atas ieu. Oh, eta mah di payuneuna. Mohon. Sama kemisnya. Bang itu tuh di Sukajaya, sama sisi dalam Sukajaya, sama Sabtu santeran. Jumat tembus suara bu? Iya, kau yakin. Jumat. Oh, ini Jumatnya. Jumat Sidang Jati, Perum Sidang Jati. Kalian gimana kemis dari Noya? Jumat itu di mana tadi? Jumat. Tumai itu mah di mana di situ di Jati Mulia. Jam 8 sampai Jati Mulia. Atau tuh jadi melihatnya pas kelurahan nak apa apa? Jadi melihatnya keluar. Pas desa. Untuk desa nama di jalan pan, lima bah lebat nak. Desa na Jati Mulia, tama pamitana Rancamulu, kampung nama. Oh, Rancamulu, hah? Rancamulu. Rancamulun. Eh, arah-arahnya. Pamitu suka jaya. Pami Sukajaya, Sukajaya mah. Rancamulun mah tabung. Jumaah tabuh jam 8 nya. Heeh. Betamaan anjing anjing. Tapi jamina iya yakin yang berencana caket oh, benten. Benten doi itu mah. Beda di usun nya. Iya, teh anu deui. Jumaah itu Jumaah terang gitu ibu. Pan payun ke keliling di itu menuju ngopon di situ di Rio di sini di Jati Mulia. Siapa hadir kata si urang teh kadini si urang mingguan nah kadini mah di mana Senin mah anjing cobian teh nu ceket Nubia kan ya si bapak? Sane, benten deui, benten deui apa datang mah Jati Mulia lebet mah. Apa ieu mah desa sadesa? Si bapak mah sadieu wae. Ya. Jati Mulia mah benten deui kitu. Oh, ustaz na teh. Iya, benten deui. Benten ustaz benten deui. Sareng aya nu sanes mah pan sok sia. Ari di dieu mah